Panggih deui lur jeung urang euy. Geus heubeul teh nyieun konten, kamari da HP na kalah leungit aya nu maok. Poe ayeuna urang rencana ieu teh rek mulungan kapol euy, sugan ayaan. Tapi ditinggali mah bieu ditongoh turu tutuh. Wuhan euy, kalah aral, aduh. Lain aral gara-gara kapolna eueuhan, reungitna ah kacida. Tingali geura heuh. Tuh, mulek ieu ieu teh. Rada digebah heula ieu ku bako. Rada nyararingkah, da meureunnan baueun. Tuh. Nyaleungeun oge nyaroco diantep teh kalah ka bungah we. Rek digebug sieun dosa ieu teh euy. Aduh, tak bararingung. Engke urang ka itu lah, urang teangan heuh geura tingali. Bisi anu can apa kapol oh siga kumaha, ke urang tingali ka itu. Ah, siga kieu euy tangkalna teh. Bisi can aya nu apal we tangkal kapol. Da teh loba nu ngagololepak euy sigana mah kahalodoan meureunnan nya. Tuh, buahna teh lumayan we euy. Jarang hiji dua. Kuduna mah itu make peso cenah euy di pipitanana teh. Teh gering tapi da geus gering ieu oge bae. Ah, teu make peso oge. Tuh. Oh, siga kieu buahna teh. Lumayan hiji dua oge dikumpul-kumpul mah jadi sakarung. Heeh. Udah ieu reungitna euy, aduh jadi PR teh. Isuk deui marek mau obat nyamuk ah. Tadi oge euy asalna marek mawa ngan pedah bisa calager euy reungitna mau obat nyamuk teh. Geus lah sakitu we heueuh.